aing meureun. Oke, joget sampai pagi. Ayo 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 joget sampai tinggal pagi. Nah tinggalin euy. tinggalin Dengekeun. Oh nyaan ieu mah. Tukang kendang sabotase ka aing. Ayo ayo joget sampai pagi. Ayo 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 joget sampai pagi. Pagi. Tinggalin ketukanan kita. Ayo na sabaraha kali Kang Cepot. Eta sabaraha kali? 2 kali. 2 ayo na teh atuh. Oh, 2 kali. 2 loba-loba. Ayo ayo sakitu. Heeh. Ayo ayo joget sampai pagi. Pas 2. Oh, 2 kali. Ngomong dong 2 gitu. Akang mah tuh dah. Oke. Joget sampai pagi. Ayo ayo joget sampai Tinggalin kene. goblok. Nah geus 2, enggak ayo na geus 2. Tapi tinggalin kene atuh nah. Ayo ayo joget sampai Tinggalin. pagi. Ayo na sakali we. Ayo joget sampai pagi. Sok. Ayo joget sampai tinggalin tage. Setan. Tong make ayo we geus. Leungitkeun si Joget sampai pagi. Joget sampai pagi. Kuring mah ayona ge loba dengekeun. Ayo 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 joget sampai pagi. Anjir. Pas lah itu rea. Ayo nasa RT nu pika teu nyesa. Ngepas bari teh. Ayo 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 yo ayo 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 joget sampai pagi. Loba-loba. Apes. Da beda ari hitut nu beunghar jeung nu miskin mah. Nah kumaha bedana? Naon kana hitut sia? Ari hitut nu beunghar mah duit. Oh nya. Ari hitut nu miskin mah apes. Oh nya bari maletek. Nyoh araruta. Ari hitut anu mencret kumaha? Lei. Nyaw ngabayabah. Jo ngabayabah we na jok. Jangan masjid. Sok nyanyina duet jeung kuring. Duet teh naon? Duet nyanyi duaan. Mun sorangan Solo. Solo. Mun tiluan Semarang. Semarang. Mun opatan Purwakarta. Tuluy we ngajauhan aya lobaan mah. Mun limaan Mamuju. Tuh. Genepan Mamasa. 7 urang Poliwali Mandar. Tuluy we eta mah. 8 urang Celaksana. Asa bagi deukeuy teh mah. Lagu naon? Lagu India. Tumpak cedede manihara rese kaje numpak embe bae Naon sababna? sarua ngeunahe Asal karasahaneutna eta mah sae. aya nu ngajendil Gedena sagede kurandil tuluy di kumaha. hampir kukuring dibedil Efek teh naon? sing horeng teh Mejikom Banja. Timur Wakanti sia mah mun mimitina i we Tuh marukan. mun mimitina o we mimitina e wungkul Tuh marukana. wungkul we lagu India kuring awewena laguna man ursiare teh tihe bir peju teh tihe hatta kesini najana ini kia teh tihe
make ayo we nyiuman nyorok cok. Apa lagu India mah identik jeung nyium. Urang India jeung urang Sunda beda. Bedana kumaha? Urang Sunda menempo. Urang India menempo kai teh tuluy nyanyi. Ya. Urang Sunda menempo takal kai tuluy kieu. Ngangtung ke cawer. Laguna kalhonahu. Argali badar hiru bejindegi jauh he kami hiru bejindegi harbal yaha jibar jiyo juhe sama kalhonahu. Kunaon sih teh? Heuai. Ai dipanglagukeun teh kalah. Teu satuju laguna eta mah. Oh paingan. Hayang lagu naon sih teh? Hayang kuc-kuc hotah hei. Sok. Tumpah seae. Ya. Yumuskurae. Mana nih janik ya? Edan? Haha naon? Sabeni dekahe. Jurik! Jurik naon si teh udang. Udah. Dua. Hei. Era upah memet. Memet lamun teh diganti ku N memen. Cucu. Si belegu. Nah, Kela kasinggung aing teu geunah yeuh. Nah, Kasinggung maka. Kasinggung menyan, pocong neuleuh aing pingsan. Wah, dibalik. da kudu naon? Tibalik erek ge aing neuleuh pocong pingsan. Nya atuh ari ieu ngahina eta. Ari cek silaing rupa aing hancur. Hancur. Syukur atuh. Tapi sih dikorek dong atuh. Nieun nu ngadukung pisan. Tanya, Udang si pocong. Tanya alasanana teh. Nu ieu tahiyat akhir. Nu itu nanggahan bohlam. Saha ngaran? Anton. Anton. Oh si Anton. Kunaon maneh pangna paeh? Kunaon teh alasanana cing? Serangan jantung. Nah serangan jantung kumaha? Uing balik digawe. Pamajikan uing aya nu mepende batur. Lalakina kabur teu puguh ka mana lompatna teu puguh sangarana. Disusul ka kaler weleh ka kulon lowong. Uing makan hati. Akhirna kusek pae. Innalillahi teu kedah innalillahi. Da tahun genep 5 paehna geus lila. Geus naon? Oh, pocong senior ieu mah euy. Geus heubeul atuh. Ari eta nu tukang sangaran Aep. Mane paeh kunaon katiisan. Katisan kumaha? Uing teh apel ka kabogoh. Ai salaknya datang. Uing nyumput kana kulkas poe. Pas keluar uing membeku. Oh, jadi sia goblok lalakina teh hari teh. Paingan di tangan tepangan nyeta. Hampura Kang. Eta. Kasentadgeun Kang. Anas we jadi baraya.
Hanas ku aing diasupkeun kana perhimpunan pocong Cilimus. Heeh. Sugantalin musuh dalam selimut. Paehan ku aing sia. Pan geus pae. Dihirupan. Dihirupan deui. Entong loba hutang. Ulah loba kabeberat hirup ge. Urang gelut jeung aing sia. Ayo. Bereskeun pasualan. Ayo. Kang nyunkeun Widi bade gelut. Nya Nyajik sing salamet gelutna amin. Tengkrem gitu. Pocong rek ngahakan aing teh jadi Kalaki teh jogol tuh. Allah tinggal di jogol. Oh, pabuka. Boeha dikaitkeun ka kopi. Balena jongjon ni nyumi teh jang. Oh. Cobi taksir. Iya abdi nu jangkung lenjang. Nya ada jangkung. Sok pira aku ka abdi moal ka Bandang. Cobi taksir. Taksir nu botak neangan sisir. Aduh, ampun. Saneng teh. Eis Alah euis naon atuh? Ari maot kunaon? kasetrum Kastrum kumaha? pas rek ngaluarkeun ka bogoh tina kulkas. Kabelna kabenyeng. Oh, paingan. Ai kerenyed kajejeng guprakles. Kajejang. Ngajengkeng mun urang ngajengkeng. Kang ngamar yuk. Ede. Ngamar naon? Keun bae lah demu. Ieu 150. Moal mahal teuing moal. 150 kamar ti abi. Ya jeung elapna sekalian ti. Kamar ti abdi, tisu ti abi, obat nyamuk ti abi. Murah teh sareng. Nginumna Orson urut lebaran. Yuk. Astagfirullahaladzim. Tong kagoda Kang A. Moal kabawa ku sakaba-kaba kuring mah. Piraku kanu kitu deuk Piraku kudu bogoh karorongkong. rek pileuheumkeun wae. Sugan teh di alam dunya wungkul aya jablay teh euy. Sarua we. Di akhirat euy geuning aya. Aya ditu ge. Engke teh bakal digebruskeun ka neraka jahanam. Jahanam. Atawa asup ka surga Piraku. Firdaus. 150 kamar ti abi. Nya sok kayangnya nawarna sabaraha. Moal. Eta kawani akang sabaraha kira-kira. 100. Sok geus turun tanding tah. Mun 35 mah teuing. Ieu teh geuning. Atuh can nepi kana modalna sakitu mah. Atuh candugi kana modalna ge Kang. Dinisna ge geus 40.000. Kana modal garateulna ge can nepi. Lipetna ge geus sabaraha akang atuh aduh. Heuh, dek 35 hayu aing mah. Nya ada bogana sakitu atuh ah. Yuk kamar mandi dilebet. Ya. Kamar mandi dilebet dengan HS di luar. Aduh, ampun aing. Tukang rebab geus nawar 50 dia. Ya. Teu diladenan da sidik ah. Teu diladena 50. Eta mah ka akang we. Nya keur 135 mangga teu wios. Nya atos atuh ari kitu mah. Tong ah da maka harti. Tukang rebab 50 lumayan bela 15.000. Ya. Moal nomokan. Tobat. Matak mun paeh aing omat, ulah dibungkus ku boe. Ada teu lumrah. Hayang dibungkus ku daun taleus. Ada teu lumrah ngarahna. Ame pas malaikat mariksa teh diliwat disangka buntil. Diliwat. Kumaha lamun beukieun malaikat. Akeuna sudah dihakan. Runyung deui itu. Hayu ati 5. Tukang Suli najis satu tukang rebab sih teh. Ai geus. Tukang rebab mah teu jadi, duitna kaburu meuli gas. Oh, paingan atuh. Sarua aing teh jadi duitna pake meuli pulsa. Ya, lapur. Aing malik mayar ka si Ayu.
Bisi teu percaya aing mah teu diperkosa sapoe teh lieur hulu teh. Jangar. Kadang-kadang nyanyautan. Jangar asa nongtot mata teh. Sok jangar man. Hampura aing moal kagoda. Mau kabasa kabakaba. Awas aing dikreul heula ka salon. Ada dikril ada. Tukang rebab nipu ka aing. Udang daola. Udang daola udang. Haduh. Cik ulah heureuy mah make pocong segala rupa. Oh, sidik batur makhluk kitu teh. Bisi ieu kuring mah lemah neundeut. Lemah jantung. Lemah jantung. Kumaha eta carana bisa ngusir pocong? Wanian siapa? Bacakeun susuratan anu apal. Naon we Surat naon? Pantengkeun hate muntang tulung ka pangeran. Pan boga kalimat. Ayat kursi apal mah apa ngan kursina reyon. Itu apal mah teu apal we gitu ngomong. Ayat 16 apal teu apal ayat 14. Cing naon wae atuh piraku meuni eueuh kabisa. Nu apal naon nu apal? Cing naon? Allahumma barik lana pima rojaktana wakina ada banar. Kana dahar we sia teh bisa teh. Kana huapeun apa? Sok bae bacakeun we surat eta naon? Doa rek dahar ge bacakeun. Sok. Pocong, euy, dieu. Naon Kang? Goda si dawala teh. Siksieunan teh eta. Bacakeun. Bener. Cing bener. Bis kota. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma balik subuh. Barik lana. lana. Bima rujak cuka, rojak tanah. Wakina ada pocong. Ada banar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rojak tanah. Wakina ada banar. Marukana. Nah bisa lumpat sieun. Sieun mata kitu ge. Nah make sieun. Teh. Geura Eta doa naon? Doa rek dahar heuh sieun dihuapkeun ku sia. Marukana rek teureun. Sieun disangka bonteng gitu. Hari hiburan mah hiburan nyanyi. Lain bagian urang ngahibur mah. Aya artis di Jakarta. Tepuk tangan yang meriah buat Inul Daratista. Oke, selamat malam semuanya. Apa kabar? Baik. Semoga panjang umur semuanya ya. Amin. Biar tenyang kolong ting kana waos. Kana waktos. Kana waktos nul cicing tong pilueun. Saya akan menggoyang Ya. daerah Cirebon ini. Cirebon Hilir, Cirebon Girang, Cirebon Jatibarang. Oke, goyang dompret. Goyang dompret. Goyang dompret. Oh nyir. Kenakan leupeung Yuni mah sangwa teh kitu atuh. Waduh, Teh kaot nempo ping-ping ge jeung. kolor aing ngadak-ngadak sereg. Anger we. Ping-ping jadi tilu. Dua. Tilu jeung naon? Si dawala mah hare-hare we watak kopeah. Tara kamitan, sakang tara kagoda. Goyang dompret. Oi, goyang dompret. Astagfirullahaladzim. Tu geuning kenakan pageuh iman. Tuh coba-coba sebutkan udel coba suara maung gareng coba suara kutu maknya kutu maung kapan kutu dihakan maung anjing ayo
moal aya menang goblok ka sia mah sia ini mah da ieu hei ulah kaget hei jilwa hidup korawa hidup korawa santai hei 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 hey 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 si jale jale wes si jale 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 dari Samarang dari sawah dan ke kali dari mata turun ke hati dari mata turun ke hati anu tukang irungna bulenek siga terong anjing goblok anjing teh nyebut terong kana irung aing anjing nu penting liangan setan sanajan irung didinya bangir coba lamun liangna di luhur pahujanan ngarebek anjing teh pedang ngadungkuk disangka eueuh liangan dengekeun ku si anjing dah pedang ngadungkuk disangka eueuh liangan taroskeun ka ibu sinen anjing nu ngadungkuk mah liang lagi pulen anjing goblok disangka eueuh disangka teu ngeunaheun eueuh nu ngabu kuku nu ngadungkuk mah liang lagi nyumput anjing aduh alhamdulillah laksana dek ngaliwat euy ieu mangih bawang beureumna sia gede kieu anjing dewek nyebut bawang beureum lah bae atuh kena anteu ke anjing sugan aing nu nyoy-nyoyan ti kajauhan hejo teh sia teh mutiara anjing si ngoreng eta leho menilup-lep kitu si anjing cing atuh sing sringkeun aya leho teh keun bae antep keur nyieun uyah aing mah bah anjing geuleuh anjing goblok uyah tina korong si anjing aing tak ngogoreng siang eueuh uyah ku korong suruh asin bah geuleuh anjing si babi teh sia sia ngaran maneh ngaran dewek teh cepot anjing ngaran teh meuni teu uni anjing tah kawas aing Freddy anjing atuh waduh Freddy ngaranna ieu ngaran cepot anjing ulah hayang beuli pispot mah wadah ciki ulah hayang kasih cepot si cepot mah rujit ti lamun kana anjing ulah hayang meuli pispot mah leber caina ulah hayang kasih cepot si cepot mah conge ceulina geuleuh anjing conge anjing ulah hayang meuli bata mah aya di gunung ulah hayang kasih si buta mah bau waduk teu nyambung wae anjing sia mah dina gunung kana waduk anjing balik sia mah anjing kakara sidik si anjing aya ustad mamawa trompet eta aing disebut irung disebut trompet lain trompet irung gitu goblok irung anjing wanya ya irung menik jeceng gitu anjing serap gitu goblok serap naon mun nu ieu leuleus ku ieu
anjing banyak kekituan anjing. Eueuh kageuleuh anjing si teh. Sangaran maneh kuring Ustad Dawala. Woi anjing. Manya aya Ustad irungna panjang. Naon hubunganana si teh Ustad jeung irung? Wah, kumaha salat anjing. Niat nu hade. Teu percaya, padahal eta yang dipercaya ku sia aing mah. Hiji tanah maneh ngaku Ustad cing aing nanyakeun, sok. Cing hiji tanah maneh ngaku Ustad. Ai salat subuh sabar rakaat ya. Genep anjing nyahoan si goblok deui. Hebat anjing menteri agama boy. Hiji tanah maneh ngaku Ustad. Cing meme salat teh geuning urang teh sok kacai heula. Oh abdas atawa wudu. Tah eta wudu anjing. Naon? Cing ai wudu ngumah naon sia? Ngumah senok 3 kali, ngumah garpuh 3 kali. Anjing bukit tepat eta jawabanna si anjing aduh. Aduh, beda menteri agama ya si anjing ya. Hebat euy luar biasa euy. Anjing. Hiji tanah maneh pinter orang kadang ngasok jeung aing teh tarucingan anjing. Tarucing kumaha? Kumaha carana ngabuskeun gajah kana kulkas? Ah tuh hese dia teu bisa ngajawab anjing. Pikir anjing ku otak lain ku otot anjing. Kumaha carana ngabuskeun gajah kana kulkas atuh kulkas ge kudu gede meureunana lain. Pikir kumaha carana ngabuskeun gajah kana kulkas. Wah babari kumaha beureun meuli kulkasna nu sagede gajah lain. Ngahamur-hamur biaya anjing kudu meuli. Geus eta lu bisi teh besi anjing ah. Sok atuh. Bukan nyaho anjing. Ya kumaha carana ngabuskeun gajah kana kulkas babari anjing. Bukakeun pantok kulkasna abuskeun gajahna. Moal abus paduli teuing anjing teu urusan goblok si teh. Da aing mah nanyakeun teh carana. Sanajan kulkasna sanajan gajahna sagede piring ari pantok kulkas teh dibukakeun mada moal abus. Hayah. Tapi heueuh deui euy. Kumaha carana ngabuskeun kuda kana kulkas? Babari atuh kawas tadi beureun bukakeun pantok kulkasna abuskeun gajahna, abuskeun kudana. Moal abus anjing. Nah, kapan di jero kulkas teh aya gajahan keneh ai sia. Kuduna ge bukakeun pantok kulkasna kaluarkeun heula gajahna, abuskeun kudana eta bener anjing. Wow kudu komplit beuneunan. Cing dewek malik nanya, lamun dibalapkeun kuda jeung gajah lompatna heula mana? Nganggap bodoh ka aing. Nya heula kuda anjing da kuda mah ahli lompat-lompatna ge ngabret tarik. Ai gajah mah gede boyot. Cek dewek mah heula gajah. Nah, kapan gajah mah geus kaluar tina kulkas kuda mah di jero keneh. Anjing goblok euy. Si goblok dibalikeun euy. Dibalikeun euy. Dibalikeun goblok euy. Sok dewekeun naon? Maneh teh keur leumpang. Di jalan mangitai muning dek dikumakeun ku sia. Anjing berat ya pertanyaan teh euy. Salah ngomong bisa-bisa tai muning karena beungeut aing ieu we. Geus boga rasa gitu teh. Aing teh keur leumpang. Di jalan manggih tai muning, dek dikumahakeun ku aing eta. Jadi antep anjing. Oh nungguan garing. Kayak geus garing bisa dihakan. Anjing, tong nafsu, tong nafsu. Goblok anjing euy. Matak naon lamun ku aing diantep sina kahujanan. Oh hayang jadi angeun. Puguh da soto goblok. Taluk anjing ah. Geus, taluk mah jempe. Jawabanana dibawa ka mana? Diwawalkeun kana sungut maneh. Aduh anjing. Goblok deh. Kabeh kumpul dalur-dalur. Ya aya makhluk-makhluk planet di dieu. Nah. Nih minggir bangi minggir. Nik mamai ni raya-raya maneneh jadi maneh ngo nikmat dud maneneh. Lain lupa-lupa yang ngomongnya. Ya ngaran maneh? Ngaran dewek teh cepot. Nu nye non. Lain cetot goblok cepot. Cepot
anh ấy mới mình hanya một người nhẹ nói anh nhẹ nói né anh mà nak ngomong nak nghe mà nói là anh mà nó ngahi nak anjing ya le aduh udah amak si goblok hamura anu aing lain ngahi ngomong nó ngahi ngung ya ne pena aing ni mungkin nyai non aing lebih mungkin nyai non neng goblok aing atuh hampur hiya goblok hiya geus goblok anjing ni ngahi na euy ya najan aing ngomong kieu da mina aing normal nya lemah goblok rek ngep neng mamang harua di hadapan ni mah harua penuh anjing ya gue lo jadi kata tuluyan si goblok deh lain eta didinya ngomong ngirung kitu na teu kagok ngagok naon anjing bisi nong ngahina nya jangan ngomong kieu aing mah hade mah normal melung lain eta ngomong ngirung kitu teh bakal jorang akhirna ge bakal jorang naon eta lamun ngomong ngirung kitu tungtung teh bakal jorang moal aing mah geus minen cing lamun geus biasa sok turutkan ye nah motor Honda cing kumaha nyebutkeunna modal heula tuh pannya jorang teh tina motor heula kana modal heula da aing mah kieu belum ngomongna motor Kawasaki modal ngawahi aki motor Ninja motor Ninja motor bebek motor anjing nyinak ngaeun nya ngomongnya sok bisa tuh bisa motor bebek motor entoknya eleh ngomongnya makanya jauh-jauh tina bebek karena entok makanya nyebutkeun memek aing ngomong bisa tuh ngomongnya mah makanya kudu punya motor memek aing nya nah abong buta alah anjing itu melon segede gitu si goblok aing nyebut melon manya melon bisa ngareuneuhan anjing sangaran deh sangaran teu hayang kenalan aing ye ulang teh jeung jelema mah kudu saling mengenal ulah sombong tuh we kenalan mah urang teh sok saha ngaran si laing sugana jadi dulur urang teh ngaran nu ponok ngaran nu panjang bae nu ponok kagok nyebutkeun anak bae atuh nu panjang can nyieun anjing ieu nu bener atuh ngaran ti indung ngaran ti bapa bae ti indung lah inung teges inung tere na nu di Majalengka nu di Bandung nu di Majalengka na di Sinangkasi ada di Cilewi Kidang di Lewi Kidang saya tuh baru ting inung na bapak aing mah tukang kawin anjing itu situ punten bapana teh lain tukang kawin bapana teh tukang ngawinkeun lebek jadi lain tukang kawin tukang ngawinkeun ngan lamun eueuh panganten lalakina sok disuluran ku si ieu anjing ieu teh saha atuh ngaran maneh teh sok teguh ngaran aing mah mimitina tungtung naan maman anjing lain mumun lain Mahmudin lain Mujahidin lain Martin lain Manan lain Makmun lain geus taluk geus anjing moal kajawab ngaran aing mimitina tungtung naan ngaran aing entuy aing teh kapanggih goblok di situ jauh-jauh tina kana aing ngaran entuy lain zaman kieu masih kene aya nu ngaran entuy nya kabayangkeun manehna jadi pejabat jadi bapak camat mangga haturan ka bapak camatnya eta dokter entuy kagok paluli anjing sia ngamak ulah kaget jelema di dadah wae sia